Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng wengi kasadayana di mana wae ayana. Tah, abi aya salit informasi kanggo anu sok ngaronten dulur. Mudah-mudahan mangpaat sareng mudah-mudahan janten penyemangat kangge anu sok ngaronten anu masih viewersna di bawah 200 jiga abi. Tah dulur, sanajan viewer penonton atau nya 200 tayangan oge dulur, tos kenging 2 US dollar mah dulur. Tah, cobi bayangkeun upami tayangan urang nyampe 1 juta tayangan, kantun kalikeun dulur janten sabaraha. Tah, matak sing sarumanget ayeuna mah dulur ngaronten teh. Da geuning anu sanes oge kapaleser anu dipikahoyong teh. Tah, tos dugi kana milikna mah dulur. Tah, mung sakitu wae informasi ti abi mah, mudah-mudahan mangpaat sareng sarumanget ngarontena. Nuhun.